Bah, pangomaikeun kenteng. Hah? Teng-teng. Oh, atuh jeung hayang teng-teng mah euy bawa jeung caina ka dieu ieu lah. Ngarareunah ieu euy ngalamun kieu ieu bari eta tumanina. Teng-teng mangeuna meureun wayah kieu mah jeung ieu jeung cai mawana nya. Heeh. Heeh, teng-teng ti mana atuh cenah? Lain beteng-teng, pangomaikeun kenteng, bocor. Oh, ti Bogor. Leung euy, nu ngirim ti Bogor ya euy saha euy. Sugan teh gitu euy ti Bogor mah iya ya non talus gitu sugan teh ti Bogor mah ngirim teng-teng cenah nya. Alhamdulillah atuh euy. Jeung jiga tuh cokot ti saha cenah ti saha? Lain teng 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 teng. Itu kenteng bocor di dapur. Banjir. Oh, ti Magadir. Magadir. Magadir nya euy balik ti Bogor meureunnan Magadir nya euy elingeun nya ka tatangga euy kerek mere teng-teng. Ieu Magadir deui. Kenteng bocor. Tatangga geus heubeul teu panggih euy ayeuna mere teng-teng Magadir hadir gitu cenah yeuh mana euy teu kap Teng teng. Cager nya mudah-mudahan we nya euy. Bocor tuh. Sing eta sing ye berkah barokah ta ka Magadir sing disalametkeun gitu sing sing dilipat gandakeun eta na. Oh, cing cing cokot atuh cing cing cokot. Ay, jeung caina. Jeung caina, jeung caina. Kenteng teh kalah sagala. Jeung caina.